Mangga urang lajengkeun supados henteu gantung tinggalin sanes tinggalin tah sok ayeuna mangga Pak Nut anu jerangan kadua Keduanya tadi jerangan kahiji sok mangga jerangan kadua. sabaraha kelas genep
Terus cita-cita hoyong janten naon? Pengusaha sukses. Hah? Pengusaha sukses. Hoyong janten? Pengusaha sukses. Belum tahu. Nah, hoyong. Hoyong naon? Pengusaha sukses. Pengusaha sukses. Memang kedah suksesnya. Janten naon oge kedah sukses ya. Tuh, jadi emang teh tiris deui nya. Soknya sok calik deui. Tah janten alhamdulillah. Upami tadi anu istrinya anu ngawitan moal aya nu merkosa urang mah. Leres teu. Lamun aya anu bade ngaharu biru ku urang mah direngkasnya. Nah, upami henteu anu ngaharu biru mah nu entong ujug-ujug ngarengkas urang teu kenging. Janten ari urang mah urang Sunda mah teu kenging ngada nyieun pucuk ti girang. Ya, ulah ngajak gelut ti payun urang mah. Ulah ngajak pasea tah. Tapi upami kapaksa neme. Nah, upami kapaksa teu aya deui jalan sanes terkecuali kedah di payunan kudu meunang. Itu urang Sunda mah. Ulah nyieun pucuk ti girang, ulah adigung-adiguna, kedah handap asor, kedah somea hade kasemah urang mah kitu. Tah, nu mawi prajurit-prajurit Siliwangi mah osok unggul wae dina ngalaksanakeun tugas teh. Boh di dalam negeri kapungkur ngalawan Walanda, ngalawan sekutu. Boh di luar negeri ayeuna teh kaanggo wae kumargi ari prajurit Siliwangi mah tah cecepanganana teh nu tadi. Lemes usap, keuras peureup. Mohon janten urang mah lembut, tapi upami kedah mayunan buat musuh nyaman berbuat eta mah kedah heuras peureup, kedah kudu meunang. Numawi mangga prajurit Siliwangi mah da di mana-mana oge tarang nguciwakeun anu pemberontakan kapungkur kan aya PRRI, aya Permesta, aya RMS, tos kantenan PKI mah nya nu di Madiun tah si Muso teh tos kantenan eta mah sadayana oge tentara Siliwangi anu numpesna teh tuh margi di bekelanana tah ku jiwa anu tadi teh mental anu sae, moral anu sae, teu adigung-adiguna. Janten sakali deui cepopong panuju pisan kan ngabina ieu barudak teh atuh meureun binaan teh tos sabaraha ribu jaal. Seueur pembapak. Ayeuna teh abi teh nuju di Soreang, di Gang Buah abi ngalatih teh dinten Kemis. Eta we ti kelas 1 sampai A, B, kelas 2 A, B, abi hampir 250 siki ayeuna teh. Aduh cing ieu mah kumaha ieu ge murang kalihna teh salah cenah Pak. Ieu teh ngalatih tos kieu. Aduh udah kapaksa teh cing tahun bapak geus rada rimpo wayahna cing ku budak bang suluran. Kapan disebatna nu regenerasi Mun aya ieu murang kali 2 cek abi teh. Kaderisasi. Da upami teh aya nu neraskeun mah kumaha atuh jadi buntu laku. Sagala rupi oge kedah kesinambungan gitu. Alhamdulillah biasa ngenang. Adi raka we teh ngenang teh. Si bungsu. Bungsuna ieu ya. Jadi teh putra pandut. Mohon saena gitu. Mohon Gitu we. Nah, jadi asa gede keneh budak. Murang kali abi mah ararageung. Sabaraha hiji putra teh? 5 tinu ayeuna mah. Antinu kahiji mah abi teh gaduh 2 istri hungkul. Mohon anu kadua mah teh gaduh murang kali. Tah anu katilu mah alhamdulillah riab dekeun katos incu teh aya sabriji asa 12 nu telepon. Pamaget wungkul tinu katilu. Istri mah hiji kadempet. Tah ieu pangais bungsu. Alhamdulillah. Aduh cek abi teh mah rada repot ya. Kedah diteraskeun. Mohon alhamdulillah ieu murang kali diteraskeun kumaha teh nya. Mohon. Aduh. Mangga urang reureuh heula nya sakedap.